Ay siya uting lawang nagtanang kung dirinya. Naku, diri ay. Ulah. Mga siya tao na ay talak ko sa kining gantang na. Aduh. Ay kapuhan kay kamari at titipan ti silya ajeng uting lawang. Tadi bejakan ke kamari. Bejakan ulahnya kau uting lawang. Lamun dibejakan bisa bunuh diri deui nanya. Geus mah keur kamari ditolak. Pusing mah berkumanya. Lah, liar-liar teh yang itu kos gitu mending mabur dengan budak. Banget ya ayunan. Tinyawan kanu baru sih. Bedul dong ni saya gangguan keres bae. Dulu pegat ieu. Ngai mabur karep. Mana nu pegat? Itu orang yang bedul doang yang ganggu aing bae lah. Keres ge. Nusuk gay mah. Monyet doangan. Geus berenang geus aya aing gerak balik deui gerak. Naonnya yuk. Buka yang buana. Tapi sengitnya. Coba kau ingasan. Yuk. Kayak manuk horeng. Alir amatnya hirup aing ngajomblo bae. Dunia ge meuni sara rempit. Kudu kumaha aing geus kieu mah nya. Hirup aing mah kos jengkol kapalang sih. Dipake cowel teungeuna. Digoreng can meujeuna. Lah lilir amat aing kuning neangan enang kebobaeng mah. Itu ada keborengan. Tah sampurkeun. Amat ya hirup aing. Geus mah jomblo, labu deui lah. Apa dia anjing sanang kebo molor bae buruk apa sia. Nek naon sanangan aing? Rain dulan si kaing. Wah kageran sia. Tersul deui aing. Sara rewot aing. Sarawat kunaon sia. Manuk nyadok padu bae. Aing keur molor ge. Sia deui boga banget meuni hidung. Jaku manuk gitu kajelon. Bibir sia ta jen tawon. Mantak ya banget siang pelas tah. Wis lah sia ulah loba bacot mending dengan budak kayu. Hayulah. Ayo. Ipan. Kunang kan, kunang. Ayo ke dibi. Duh, kadung amat aing nang suci leuweung. Padahal aing bogo ka manehna. Cuman emang gila kedengan tuh nanti meuting. Coba lamun sampai aing bobogo aja uci leuweung. Geus mantap diri we keun aing keluarga kampung. Kang jasa aing ke ucing leuweung. Ya, sama bener-bener tega kaing main tolak-tolak bae aing. Sakieu banget aing kus jongkokna. Mal manggi deui laki kus aing mah. Aing mah kus bareng antik sanajan kartan gila baru neangan. Badul dengan cai. Kata gagal. Woi, sengit po, ingat ke. Kat. Ulah lihat yang kamu kalian suara yedag ha. Yang iya degkarak ngomong. Kayak dipotong suara itu apa?